tempo mah datang muntaber anger we muncrut. Anger we ka puskesmas. Anger neneangan pucuk jamu. Ditahan tak. Ngabayabah kadang-kadang busiat. Teka tahan. Sanajan kumis sagede tai tato sagede kukumaha. Tempo muntaber mah diimpus. Imalan naon atuh manusia teh sing horeng manusia teh la haula wala quwata illa billahi aliyil adil. Daya upaya teu daya teu upaya angin kagungan pangeran. Imalan nu matak pek grateangan kasenangan dunya pikeun ngabuahkeun sawarga di yaumil akhir, ulah rek neangan kasenangan dunya pikeun ngabuahkeun neraka di yaumil akhir. Timbalan satuluyna eyang teh ngarasa melang kanu jadi incu Arjuna Gatotkaca anu aya di puseur dayeuh nagara Amartapura di Indraprahasta di Madukara melang eyang teh melangna eyang kanu jadi anak Arjuna Gatotkaca. Sanajan Arjuna Gatotkaca disawer ku kaagulan jeung ku kareueus rakyat. Leres. Nepi ka mantri isin kolot ngesto budak era deungeun-deungeun mikadeudeuh sasat hidep duaan jadi gunung pangauban, sagara pananggeuhan sakabeh hamba-hamba rahayat nagara Amarta. Tapi tetep rasa ingis ku bisi rempan ku kaayaan. Bisi hidup labuh kulaku tigubrak ku akhlak hirup sakama-kama ngalanyur hawa nafsu ngumbar amarah cek paribasana tunggul diparut catang dirumpak sabab naon mulia na jelema teditangtukeun kuluhur kadudukan kapangkatan oge kagagahan. Tapi sabalikna mulyana jelema teh ditangtukeun ku kabersihan hatena. Ah, leres. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantena. Duh, leres. Leuwih hade jadi jelema bodo digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina janji na luncak linci luncat mulang udar tina tali gada. Hey. Sabab naon teu saeutik tina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina enteng neangan kasempatan tina kasempitan mukmak-makmak pribadi na tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Oh. Ya yeah. Timalan tah kamari hikmahna dina mangsa pandemi kumaha kulan jaman corona 2 tahun urang dibelenggu. Sabab nu kadeuleu, nu karasa, nu katempo kajadian di dunya, lamun teu jadi ilmu rugi. Timbalan naon hikmahna? Hikmahna kamari lamun mikir mah jelema teh nu matak manusia diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur teh di dieu. Da agama digubrakeun kana kadu-kadunya ka jelema teh, yen jelema teh ngabogaan pikiran. Pake akal jeung pikiran anjeun. Supaya manfaat hirup di dunia. Kamari 2 tahun urang dibelenggu. Nepi ka teu meunang ka mamana di masker. Songut di masker. Naon? Pasapahna keur urang. Manfaatna ayeuna lamun dipikiran naon yang yeuh kudu di aku. Kudu di aku wayahna para pamimpin urang saacana corona teh para pamimpin urang teh boh anyeun boh kaula ieu malah nyariteukeun batur nyaritakeun sorangan loba teuing omong urang teh loba teuing ngagibah
loba teuing ngenyeri batur tina omongan kade sabab naon saseukeut-seukeutna pedang moal leuwih seukeut ti batan letah sanajis-najisna sungut anjing moal leuwih najis ti batan sungut urang lamun ieu sungut dipake ngenyerihatekeun batur timalan eyang ngajaga omongan sasanget-sangetna leuweung moal leuwih sanget tibatan sungut ta eta kersa popoe mangpaatna keur para pamimpin naon dibelenggu kamari kudu diaku pamimpin kamari loba teuing omong aya gawe eueuh tah ieu kulan loba teuing janji ka masyarakat teh pamimpin teh ngumbar teuing janji sedengkeun lamun janji teu ditepati 40 poe moal ditarima salatna eta oge anu sok salat. Da rakyat mah sederhana. Rakyat mah sederhana. Rakyat mah nu penting beuteung seubeuh, pake pageuh, murah sandang, murah pangan, keamanan terjamin, eta rakyat mah lain seueur saur tanpa bukur capetang tanpa kenyataan. Nu mata ulah loba teuing janji rakyat ayeuna mah geus palalinter. Rakyat ayeuna mah geus salalerdas. Rek teu pinter kumaha hape dicecakal. Unggal poe berita-berita kiwari apan geus aya dina hape informasi-informasi sagala rupa kajadian anu tumiba di nagara ieu sakotret kayu api geus aya dina media sosial. Langsung aya beritana nu mata ulah ngabobodo wae ka masyarakat teh. Sapal bamlu dicokot kana hakikatna menuju nu jadi pamimpin teh lain urang. Anu jadi dunungan teh lain urang, tapi jelas nu jadi dunungan teh rakyat. Sabab naon? Dina undang-undang ditegeskeun yen kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Rakyat pamimpin urang lain urang pamimpin rakyat urang mah paling lila dua periode eta ge lamun kapake tapi rakyat sapanjang nagara ngadeg rakyat tetep aya moal aya anu disebut pensiunan rakyat timalan ya urang buktikeun kudu apa kana posisi timbalan ari presiden yang wakil presiden pangkatna luhur mana luhur presiden leres gubernur yang wakil gubernur ya gubernur bupati yang wakil bupati mana paling luhur bupati camat yang wakil camat camat ayeuna rakyat yang wakil rakyat mana nu paling luhur nya rakyat rakyat teu mata ulah gede babatok sia ka rakyat teh ulah jumawa ka rakyat teh sabab urang digedekeun ku rakyat digaji ku rakyat dijenengkeun ku rakyat ayeuna ka rakyat teh kumaha nu mata pamimpin kudu ngabogaan pamadegan yen pamimpin ulah yang diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna ya eta istimewakeun rakyat teh sabab rakyat di atas segalana kadang-kadang suara rakyat adalah suara Tuhan rakyat teh kudu eureun seubeuh lain eureun eueuh beteng buncir cai ngalir jalan leucir dijamin rakyatnya bakal nyengir ya timbalan ulah wakasuka seuri hiji pamimpin dina mangsa masih keneh aya rakyat anu kalaparan ulah wakasuka seuri hiji pamimpin dina mangsa masih keneh aya rakyat anu hese asup ka rumah sakit kulantaran biaya rumah sakit apung-apungan
Ulah wakasuka seuri hiji pamingpin dina mangsa masih kena aya rakyat anu hese asup sakola kulantaran biaya sakola apung-apungan. Tongkoh gratis asup sakola teh, ari buku kudu meuli wae. Ongkoh gratis air renang ngaminggu. Ya timbalan komo ka rumah sakit mah. Ayeuna mah rumah sakit teh lolobana orientasina kana bisnis wungkul. Lain kabeh tapi lolobana oknum henteu kabeh aya nu lain. Ngan lolobana rumah sakit teh orientasina bisnis. Timbalan ainu datangna gering anu beunghar mah turun tina Mercy, turun tina mobil mewah. Nu gering nanu beunghar mah wah perawat teh butbet. Satpam milu riweuh. Blangkar dibawa genep. Padahal geringna mah ngan saurang. Kursi roda butbet infusan wah ari datangna tina mobil mewah mah. Riwe, padahal gering nama teh sapira naon hapur. Da jelema beunghar maol olok gering saeutik oge ka dokter. Beda jeung urang kampung model ama baheula gering saeutik mah ah ku bawang beureum ge beres. Ku panglai oge beres. Nah, ari jelema nu sangsara geus nini-nini nyikeno urang Cikula dibawa ku salaki na Ardasim urang Cibogo geus aki-aki mawa nu gering nini-nini aye panyakita teh bengek geus hukhek eta nini-nini dibawa turun tina angkot leumpang ka UGD salengkah ngahegak dua lengkah renghap ranyug bus ka UGD kadang-kadang diantep we teteh geus ngap-ngapan kadang-kadang teu dipalire kadang-kadang ditanya heula saha namina mana KTP-na saha nu tanggung jawabna meser obat sorangan digulang gaper ka itu jeung ka dieu nepi ka maotna eta nini-nini ai geus maot teh eta perawat mah ngomong kieu ah cenah aki da maot mah tos takdir heuh babal di mana-mana ge maot mah takdir ngan mana atuh rasa kamanusiaanana mana rasa prikamanusiaanana lamun bener-bener anjeun salaku manusia. Aduh iya nya timbalan karunya eta nu ngagaji ka urang teh yeuh Ki Ardasim boga tanah tilu tumak pajakna eta pajakna disesempil da mung beureun didenda pajakna nepi ka daek leumpang ka kantor pajak dibikeun mayar pajaknya ge saeutik tapi eta nu ngagedekeun maneh teh da sia gede teh lain ku sia sorangan sia gede teh kunu leutik ha nu mata kade ka rakyat ulah lalawara nu mata kade ka rakyat ulah nyepelekeun anjeun ka rakyat sabab rakyat di atas segalana. Sok pikirkeun namun sia eueuh rakyat rek mingpin cucungu nya timala nu matak pek cinyaah ka rakyat naon eyang ngomong kieu sabab eyang teh ngimpi geus teu kudu diomongkeun ngimpina mah kokona mah ngimpi goreng we eyang teh da sunahna lamun ngimpi goreng ulah disebut-sebut ngan imah wahing we eyang teku hariwang ka nagara Amarta bisi ayana naon di nagara Amarta wayahna hideup cing ati-ati tikiwari tekad ucap lampah anjeun cing jadi tuladan pikeun masyarakat sabab kade sakaledeu nitip masyarakat
nitip bangsa, sabab ieu nagara lain menang pamere ti kaum penjajah, ieu nagara lain menang hadiah tinu ngaranya, tapi ieu nagara menang hese, capek, susah, payah, pahit, ketir, lara, balangsak, ditebus ku jiwa jeung raga para karuhun urang baheula anu mati di medan jurit, perlaya di medan danalaga, ancur di medan tempur, toh pati jiwa raga, heh nyawa nu dipalar kaselametan jeung kamerdekaan bangsa. Tuh tingali cirina, tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur, tetenger anu hempak di taman pahlawan, lain tutungul tempat pamunyungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi harus beja ka urang sadayana pikeun bajuang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Timalan eyang leres uyut ya, timalan lir bendra barang nujun aya ne impal wacana di luar aya tamu daya sanes ieu tamu teh Astra Jingga Landawala anu mana bade laporan margi ditumaritis aya kajadian anu luar biasa ditumaritis aya karaman anu datang ke kampung Tumaritis. Astra Jingga tadi nama ka Amarta ka Madukara nanging Arjuna teu aya sareng Gatot Gaca atuh Astra Jingga Dawala nyusul ka ieu padepokan Parewana tuminak dateng angarsa yang Juragan Arjuna jeung Juragan Gatot Gaca di teang ka Madukara teu aya lho. Wartosna ka dieu. Jauh-jauh aing disusul angang di teang aya kajadian di Tumaritis teh lho. Aya naon, Akang? Pokona mah kajadian anu matak pi ka hariwangeun, aing matak minta tulung ka dunungan oge okay, lho. Sok atuh kinya Akang. Ulah naon? Da buru-buru sia kitu di sema pinter ngomong. Nya. Punten kulan punten saha Gatot Gaca anu punten puntenan sadanu pupuntenan uyut punten mangga saha di luar abdi saha di jero hey na kumaha tamu teh. Iya, yeah, tamu teh kunaon gelo kitu teh. Mangga lingih-lingih kalebet. Cana ke opieunana ka dieu? Coba itu. Ka jero, ka jero. Ieu senalna jeblong. Apaan ayat cai di dinya kumah? Hese senalna dipaku. Ah, nah itu teh. Heeh. Naha asa apa Gatot Gaca salah sidawala eyang pangapunten gulan ya abdi si cepot timbalan akan cik Arjuna munur kunaon eta jelema ayo pas ngajak jelebak kuningan nenala jeung reng hapranyuk ya Astra Jingga Landawala bade laporan ngeunaan kajadian di Tumaritis pangapunten geulan mangalingi cepot dawala mangalingi datang ademan ewuh mangkulingan rana ewuh mangkulingan rana Allah, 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 Allah
semaka pihatur agan ditarima Astra Jingga cepot kunaon maneh nepi kareng hapla nyukil kunaon cerik cepot ningakeun ditu baritis aya kajadian agan kajadian naon elah agan sakedap kunaon pot agan semaka pihatur agan ditarima cepot kunaon aya kajantenan ditu maritis agan kunaon cepot uluh agan pot uluh agan kaleret kunaon sia aya kajantenan ditu maritis agan geus diuk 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 yae mangga agan diuk dan diuk oh sae mangga mangga mewek lewat gusti bagung kalarasan aya salira abdi teh nyusul ka Madukara agan ka melajang tengah teu aya saurna di dieu kaulah ka dia digingsir leungit cepot aya naon geus sakedap agan ruas kene abdi teh semaka pihatur agan ditarima dawala kunaon maneh jiga niswa aduh manja gitu aya kajadian ditu maritis agan kunaon dawala agan semaka pihatur agan ditarima dawala diuk maneh sae mangga tiwas akan tiwas diuk dawala diuk agan dawala aduh anom tiwas anom naon dawala kejadian ditu maritis agan naon kesa kenapa ruas kene agan aduh punten kapengkeran diuk si diuk diuk saya mangga agan soleli asal hali wako wate sakali day agis tenirahan ningali ingkang samya sampun prabda ingkang sampun prabda ku gending hariring lain kuring tapi anu maha wening haleang lain urang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak munsok kasasarnya lampah nafsu numata kaduhung badan anu katempuhan Cilebak Kuningan kuring tinu mahakung padadang Setiadi
syukur kah yang widi wireh di dunya ngumpara pae ka jumya rata dicukup panasi diri la kusari rasa nu tunggal tunggal na kulalan Gusti warang isan tosa paijin kepin tepik jos tunggalna kulalan Gusti asopono kaso kaso panjang bos panjar hanya Salah sih mah
talasi titilah maya rek satu sampingan Astra Jinga Landawala anu katingalina estuning sepapa menteuna bari jeung luat leet kesang badak kesang lemut jiga nu mangih kareuwas kaayaanana itu ujaring carita kunirahangan diga Geurawaksa balaka Astra Jinga Dawala. Naon pamaksudan anjeun datang ka dieu? Katingalina eta kesang luat leet. Napas sakitu hukhekna. Jiga nu mangih kareuwas naon ieu teh cepot? Kunaon, Pot? Dawala kunaon? Kunaon cepot? Agan. Sate acana jisima abdi nyangakeun simah pangabaktos ka nu panjenengan agan. Ti abdi ge nyangakeun simah pangabaktos agan. Ditarima, ditarima. Dibujeng enggana wae agan abdi teh tadi teh ka Madukara. Maksad bae nepangan juragan Arjuna sareng ka Malajang Tengah ka juragan Anom Gatotkaca.
Nanging saurna teh nuju jengkar ka dieu. Kaparewana abdi teh tebih-tebih ge jauh dijug-jug angang diteang. Disusul jisim abdi teh margi ieu kajadian teh. Salarasna hiji kajadian anu luar biasa tara-tara ti sasari ieu teh kan. Aya kajadian naon acepot? Aya kajadian di Tumaritis teh kan. Kajadian naon? Kajadian agan di Tumaritis. Jok da wala ku saing laporan aing mah penok leta. Da laporan aing mah sewak leu. Angkoh rek ku aka ku sia areupeun dudungan mah sogeumpeur. Bisi salah ngomong ge heug aing disentak. Sok balepotan aing mah ngalamun hareupeun dudungan teh. Sok usaha we kusaha. Da wala atawa astajingga. Paling pun adi we ye da wala urang. Anu bade ngalaporkeun teh wireh di Tumaritis teh aya kajantenan kajadian naon kajadian karaman anu tumiba ka Tumaritis karaman sumuhun karaman naon karaman ka Tumaritis agan sumping buta-buta datang buta-buta sumuhun eta engko rek ku aing tapi dijawab sorangan sana aing rek pok gitu teh. Bajing bajing geu. Bajing. Aya buta-buta naon, Bot? Agan aya buta-buta ka Tumaritis. Di mana? Di Tumaritis di Melo agan. Geus masyoak ka mandi sentak aing. Heeh. Aduh. Kasep Gatot Kaca ulah tarik ting karunya. Datang buta-buta ka Tumaritis. Sumuhun agan. Dek naon? Dek naon buta-buta cepot eta buta-buta teh agan pun biang kunaon inung maneh kunaon acik setia ragen pun biang diciluk culik goblok geus ciluk pun biang teh diculik buta-buta agan setia ragen diculik timalan agan ku buta-buta digusur pun biang agan lain lawan akang atuh jejeritan pun biang digusur atuna lain lawan kumaneh agan sanes lawaneun seueur butana ge agan abdi ngalawan teh pun biang digusur disandra agan dulu itu balik bosnya demi Allah agan balik demi Allah agan ari bapak maneh kemana ari Semar kemana nyeta agan pun bapak tete ayah parantos ayah sasasi bapak maneh eweh sumohon pun bapak tete sasasi tete ayah duka kemana agan barang keakan abdi teh di lemur teh agan teh aya bapa mangganing hutang ka Bang Emok gede ngapoe abdi teh agan milarian nafkah teh agan keur nyamungkeun hirup da pun bapa teh aya agan cu tanggung jawab cu naon-naon pun bapa teh agan duka ka mana pun bapa teh angkatna agan ujug-ujug ngiles leungitan pelebih hilang tanpa karana duka ka mana leosna biasana mah pun bapa teh sok ameng kaenya ka Cisaat ka Sukadana ka Cangkuang ka Cikulak Cibogo ka Pabuaran muni apa sia daerah dieu nya apal mineng ulin ka dieu lain menang ulin naon pan aya tu tulisanana di handap blok untung dibijakeun atuh sieu teh cuman teh tiniron un bapa teh teu aya cua kewajiban ta si Semar teh hayo ka patutna kolot-kolot teh duka ka windeui panginten geus da pun bapa mah kitu ceureumeuh nya boga-boga nu ngora meureun pun bapa teh geus nya biasana masuk nyanak HP pun bapa teh aya mah henteu
wabri teleponan teh HP-na teh anu di pareuman. Pun bapak teh kitu agan. Jadi bapak maneh eueuh inung maneh aya nu nyulik. Cumuhun agan anu nyulik pun biang tulungan agan tulungan. Eueuh sasaha taya sasaha ditumaritis agan tinggal abdi da sigareng mah kaitu ka Sekar Nume. Si Agareng maka itu ka Sekar Nume usaha dagang kuota. Ya, di ditu we betahna teh. Halim dibawa ka ditu. Jadi inung maneh teh diculik, disandra agan. Susumar eta buta teh sok cenah bejakeun cepot. Lamun inung maneh hayang dibikeun deui, hayang dibalikeun deui, tapi palaya ditebus eta buta teh agan pun biang teh. Ditebus, tumuhun. Arjuna, siapkan duit. Siapkan duit. Gatot Kaca, iya. Siapkan duit, sabaraha oge bayar. Sianesku artos ditebus nanti agan. Lain ku duit. Sianesku artos cina pek cina inung maneh bisa balik deui, tapi minta ditebus bejakeun kadunungan maneh. Ditebus kunaon? Isin agan, isin. Isin agan. Tongera era da walang tebus kunaon? Naon menta panebusna cepot. Tapi agan ulah benu. Moal kaula pasti bakal nulungan ka anjeun. Ditebusnya teh agan palaiku. Urabot. Isin agan bejakeun. Duh. Cik aku maha tuh. Hayang naon ditebusna? Ditebusna teh agan punten pisan abdi ge isin ye teh agan nyareuskeunana. Naon? Ditebusna teh nyata palaiku mustika layang Jamus Kalimusada lambang keagungan nagara Amarta. Eta buta menta layang Jamus Kalimusada. Timbalan agan. Ujar meneng. Meneng Gusti peteng yatini jar meneng-meneng Gusti peteng yatin nira hati nira lira kalimpudan mega budara kaworlan mega sumabda salin sumabda sakedapan begawan abiasa putena wangsul marganipun peteng penggali nyaur selebeting kolbu ngecap selebeting wardaya margi hiji hal anu teu mungkin. Ieu layang Jamus Kalimusada kedah jadi tanon margi ieu lambang keagungan nagara Amarta nu teu tiasa diongget-ongget. Mikeun layang Jamus Kalimusada sarua jeung mikeun nagara Amarta lami-lami ngandika kuadaling lisan mekaten pangandikan eta. Jadi eta buta teh hayang layang Jamus Kalimusada. Sumuhun agan. Lamun aya pun bapa mah keur panginten ku pun bapa dibantuanana agan. Pun bapana teh aya nu ka kabur teh si Semar teh. Sakitu beungeut jiga entok jaluna.
boga bapak. Eueuh tanggung jawabna nu jadi bapak teh kan. Geus. Ulah kitu ka bapak teh. Agan abdi teh tadina mah da digem-gem ngan amek mah atuh agan mah digusur. Koceak-koceak teh mah digusur bari jeung bapak teh aya teh nyaweun nu jadi salakina. Dalamun aya mah ditanyok ku abdi teh bapak teh. Geus sabar. Teungeunah da wala aing. Bayangkeun usia mah masak-masak sendiri. Cuci baju sendiri. Hidup pun sendiri. Cacahan dika goblok eta mah. Sok bayangkeun. Hampura cepot. Hampura naon kan? Mikeun layang jamu sakali musada sarua jeung mikeun nagara Amarta. Nyata agan abdi ge terang tapi kedah kumaha da abdi nyaah ka pun biang agan kedah kumaha. Ha geuleuh teh ceurik sia aing teh. Kasep Gatotkaca Uyut Arjuna eyang wayahna siapkeun panawa kabeh. Maksadna naon maksadna? Wayahna tulungan Nyi Astajingga Dawala. Di mana di sandrana? Sauna mah di Alas Tibrasara agan di dicanak di teh kainya. Sok cenah lamun hayang balik teh inung maneh cenah cepot bawa di Alas Tibrasara bari jeung bawa layang jamu sakali musada. Itu agan Gatotkaca. Iya Uyut. Wayahna anjeun jeung Astajingga Dawala ini ka Tibrasara. Arjuna eyang wayahna nakula sadewa Bima samper kuanya bejaan Bima bejaan nakula jeung sadewa tingker eta leuweung. Gusti nu agung ulah aya hiji oge buta-buta anu leupas tina eta leuweung naon Tibrasara. Tibrasara tingker kusalaria nyeun pager pitis sabab ieu bahaya lamun bener-bener hayang layang jamu sakali musada paingan ngimpi goreng ieu balukarna cepot abdi ulan wayahna anjeun dibantuan ku Kasep Gatotkaca. Gatotkaca Uyut wayahna siapkeun cing beunang dipercaya hidup Kasep tah ayeuna waktuna anjeun nyaah ka rakyat ieu nu diobrolkeun ku eyang tadi teh ieu buktina ieu barangna anjeun kudu leuwih nyaah ka rakyat sabab anjeun dipilih ku rakyat anjeun digedekeun ku rakyat anjeun dijenengkeun ku rakyat ayeuna anjeun ka rakyat anu kiwari keur katalangsara bantuan ku anjeun. Siap Uyut. Nuhun sepuh nuhun. Kerahkeun karang taruna. Ulah tepikeun ka nomokan wae kitu teh. Budak karang urang kerahkeun. Urang ieu ketua karang taruna ieu. Tempo dipiterah pudato mencret teh eta mah. Awasan. Heeh. Rek menta sumangan jempel baeud ding. Sok wayahna Kasep Gatotkaca Arjuna timbalan hayo pada-pada lumampah jig wayahna Gatotkaca anjeun ti heula jeung Astajingga Dawala. Sae Uyut Arjuna timbalan susul Bima di munggul pawenang bejaan nakula jeung sadewa timbalan eyang mangga kaula bakal lumampah. Hayo permios yang bra. Astajingga agan waktuna kaula bebela ka maneh Astajingga nuhun agan nuhun Dawala agan waktuna bebela kaula imala nuhun agan ayu iya mangga rumios ayu mah Uyut ti salira
Pek pidoa uyut ari sagigireun anjeun Gatot Kaca. Bot. Abdi agan. Ulas salampang maneh bot. Sapanjang Gatot Kaca masih aya. Sapanjang Gatot Kaca masih hirup, dijamin kaslametan inung maneh wae. Nuhun agan nuhun. Tola, sami-sami agan. Hayuna. Nuhun. Ikat meni bau sia. Celah mani talanjik sia. Atu agan di simap di gesanes kirang sono itu agan. Pek dawala. Didoakan anjing si salamat. Inung mane cing benang deui. Sami agan nuhun. Karena segala rupi kasayanana agan. Nya dawala. Sakali di jajak kalau horen kasiron. Mudah-mudahan kasayan agan ting jantan jaminan di yaumil akhir. Amin nuhun dawala. Mohon atuh agan made permios agan de teu darurat. Jig dawala. Da tebih panginten ieu teh abdi ka alas di Brasara teh. Nya pasti jauh. Tilu gunung ti dieu teh. Iya. Yeah. Sumohon mangga atuh agan. Mangga. Mun panginten di jalan teh seueur anu dagang panginten. Nya ari nu dagang mah pasti danu usaha. Mun panginten da moal seubeuh ku diperong ku abdi teh. Oh ngarti aing poho aing. Ai aing bodo. Yeuh dawala 200. Naon agan? Bawa, bawa. Nada abdi mah teu nyungkeu. Bawa, bawa. Ha agan. Bawa. Rezeki ya ayat 200 bawa. Nuhun atuh agan jajak kalau hareung ka sira nuhun agan ditampi ditampi. Untung kikituan si era si teh. Oh da teh nyungkeun heuh eta teh sarua jeung menta. Keun bae cepot tarido tuh dari doeun. Sirik wae eta agan. Nuhun agan ah. Mau ditamihan deui geus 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 geus. Jajak kalon kasiron, horin kasiron agan. Amin, dawala permios agan. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun, rampes. 200.000. Cair ya aing ayak keur meuli kuota ya. Lumayan eh. Ai taun teh tong siri. Ah, ai taun teh nya. Jeung nu gado goblok deh. Semah kapi hatur agan diterima teh sia nyemah wae ada abdi mah urang Sunda agan sagala rupa ge gedah naon teh nete taraje nincak hamalan heeh mohon jig atuh beusi buruk kaburu ini Arjuna jeung Gatot Kaca pamoa gada pasti ngantosan abdi. Aisyah bupati naon ge pan moal uningan di mana leuweungna pan abdi nu apaleunana. Oh heeh bener mohon abdi teh sarta can mios teh panginten abdi teh bade ngadua heula da urang Sunda mamipit kedah amit ngala kedah bebeja mun datang katingali tarang unur katingali punuk heeh kudu kitu sumuhun agan. Agan anu dikantun di Decing Salamet. Amin, amin. Anu dikantun oge abdi nu ngantunkeun oge abdi di Decing Salamet. Amin, amin. Pokona masyadana salamet agan. Amin, amin. Enjik atuh. Teh heula atuh agan. Aya pangabutuh teu ruas tok teh. Da geuning. Ieu teh perjalanan teh tebih agan. Nya jauh atuh sumuhun da panginten mah naon teh di jalan teh seueur anu dagang nya nya atuh di jalan mah pasti anu dagang loba nu usaha mah mun da teteh moal seubeuh ku diperong ku abdi teh nya heueuh hayang seubeuh mah kudu didahar
Mun panginten sata candi dahar teh kana dipeser heula. Nyanya dibeli mah nya dipaok. Na teu mati aing euy. Jadi kumaha juagan? Naon? Nya teu dagang. Nya antep we atuh. Sanes diantep ka sok ngageroan ka abdi. Mang cepot, mang cepot. Raosan heula ieu ku patahu. Nya atuh titah asaan mah asaan we. Mun da panginten teu saeut teh minta dibayar. Nya nya atuh da batur teh nimbodalan. Mun da abdi teu gaduh artos. Atuh usaha jiga batur naon we. Saugawe-gawe jelema mah. Tuh tinggali nu lalaju mere 100. Ari ieu mun beulet-beulet teuing panitia teh. Nuhun anu masian artos. Jadi kumaha tuh? Naon kumaha? Nya teu dagang antep ceuk aing oge. Kudu cara lain aing mah ya. Lan urutan batur teh kieu ya. Abdi teh kataji ku kasaruan salira dina bagbagan agama itu dakwah. Maksudna mohon pancinekna dina agama mah urang teh teu kenging ngareuhetan hate batur. Teu meunang. Teu meunang nyeri batur, teu meunang. Teu meunang nyolok mata buncelik, teu meunang. Doraka teteh nyolok mata buncelik teh. Dosa kitu nya dosa. Nah atuh dosa peti pidama ku agan. Nah megawe naon kaula? Nah naon nah naon? Nah hari sidawala dibere aya binte. Atuna lain ngomong sia teh mata kecebret kita tadi di dieu teh naon? Mikir geus gede atuh euy. Tara mere cepet jahe cepet jahe keket mengkene merengkel buntut kasiran najan loba harta moa senang hati kasa sama heserek mere mutus ieu teh padepokan goblok lain terminal. Aduh agan apunten hilap aron ngamen eta hilap agan punten manawi teh WC umum. Nah Arisia agan abdi mah bade blak-blakan nih agan naon blak-blakan naon bade namut artos. Atuna lain tatadi sia teh sabaraha nginyeumna lan nginyeumna sabaraha nya samikeun jeung sidawala sarubakeun jeung sidawala sumuhun sidawala teh 50 200 ribu demi Allah tah goblok kena duit mah apa sih beraha 200 ya sami genyi hidawala oh ayah ya ayah dua lemar ya nuhun ya kan 150 pot beda warna sawiyo sagan cekap sagege dah di matara iya gana tara ayang kareluwihi ya milik nabdi we panginten nuhun agan ditampi ku abdi jazakallahun kasyiron mudah-mudahan kasihan agan cing janten jaminan di yaumil akhir amin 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 iraha abdi ka dieu deui naon nya abdi iraha ka dieu deui kumasia we tapi mun bisa masia ulah ka dieu deui lah lieur ka aingna ye sanes nanaon pan abdi teh bade ngabantun anu sakirangna mawa anu sakurangna. Sumohon kurang naon panginten agan teh teh boga hutang abdi 50 kumaha ieu teh aing boga hutang sumohon hutang ti mana eda apan abdi teh namun